Waktunya Cangeh Gar, carita ngeunah dan segar. Di hiji poe si Kemet narima surat ti babaturanana anu ti kota. Terus ujug-ujug aya tukang pos pakaian jibruk ku kesang. Tak kieu caritana. Punten. Pak. Ya abdi tukang pos. Mohon aya naon, Pak? Ieu teh laras nu namina Kemet. Mohon abi pisan eta mah. Emang aya naon, Mang? Yo, Med. Mun teu ngingetkeun kana tugas jeung kewajiban Bapak sebagai tukang pos mah beak waktu beak tadagangan saukur nepikeun surat sasiki. Moal dibikeun ieu surat teh. Nah, atuh Pak lain diposkeun deui tunggu Bapak we.